ari nu disebut takabur eta batruh nolak karena bener yakni ngamaksan Kanjeng Nabi roddahu karena nolak na itu hak padahal bener kan ditolak benar-benar ngabeja anana umurna ngora kene ulah gitu bisa hawe khudil hikmah walau mipakil bahakim cokot paling nauk masalah jalan bijil kita bujur hayat wa gomtun nasar ngahinah gen kabatur ngahinah kabatur yakni ngamaksat ngani nabi ikhti korohum karena ngahinah gen kanas tawanya pele ketak wa diro'ahum ujeng ngaledek ngecek ngecek cek sunah mah ngaledek ngainaken ngaledek popoyok hum kaitu nas paman mangkali sabae jalmi eta ta'adoma nu ngarasa agung man dinapsihi dina dirina itu man batur magoreng kabeh wa ajaban di ujub man dia ku nafsu wa taqoro jeung ngahinakeun man ngahina man ngaledek man anasa kabatur wastas goro jeung narek jeung nyapelekeun nyapelekeun man hukarnas bahwa itu na man eta al takabir mutakabur al mangkut anu dibenduan ku Allah wal kibru ari takabur eta inama yakunu pastina buktos ibu eta pilkori dina hate walakin tetapi takunu buktos lau dikeun kibru naon alamah pirang-pirang ciri bidohir dina dohirna tadulu nunulukeun alamah alaihi kana kibru paminha maka eta tetep dina saparina alamah ubun takodum ari resep kan hayang ihela wae ala nasi ngelekeun batu wah mun kapiheulan ku batu teh baeut puleuk-puleuk panon teh urutan kolotot cubras-cubris bibir menyon wah teu kaup kapiheulan tempatna aya nu nempatan baeut mos-mosan juga orang sancar aku ari hayang ihela mah aya yang nempatna tempat ihela ari datang panuli ari cicing aja jajaran pangaruh mah keren betul. Wa idharu taroku ujung nemrakut karena kumuluhur alaihim ngewekut nas. Wah sombong. Wa hukut tasodur ujung resep karena hayang panggilan akhirnya. Il majalis dina pirang-pirang tempat. Wa tabaktur ujung kumudin. Wa ikhtiar sombong il misyah dina lalakuna. Wa istinkap ujung nalima kacegah min ayuroda tina ditolak alaihi madarat kakman tan kalamun cagusan pokoknya mah obrolan anak kun kapake ku batur teh berat teh hinter batur teh pokoknya harus naon sih teh faktor inter ma'ayu wanita nang sana jan buktos itu kalam etabat tilan wargin tina ujung nyegah min kobulihi tina nalima hak padahal bener beda ketakmu nita bener na lain di badan manian wah tolak wadi istighfar ujungnya pelek dan kabatur biduk ayat biduk patil muslimin kanula lemah di muslimin wa masakin ini yang tak terang-terang miskin him di muslimin wa minha kazkiyah tunapsi ayat tak ciri-ciri ayat tak kabur tebalian hati dengan ayat ciri. Dukung dengan cara subscribe channel.